ajengan abdi mah teu ngarti cenah dijelaskeun ku ajengan nu dieu mah matak abdi mah tara ngaji teh matak teu ka harti ece ngaji mah lamun ngudag ka harti kana moal ngaji naon atuh diudag ku urang ngaji mah udagna mardatillah hayang menang ridho ti Gusti ka kitu da nu mere pangarti mah lain ustaz lain ajengan tapi nu mere pangarti mah nya eta mah Allah ece nyangakeun ka Allah ajengan abdi mah hoream cenah datang ka pangajian teh anger moal datang mingguan bulanan aing geus di imah we da aing geus sok sataun sakali sabulan sakali sapakan saminggu sakali sok ngiluan cenah aing mah rajin pangajian di mana dina YouTube oh keun bae teh naon bari kitu mah kitabna Al Google jeung Al YouTube berarti nu macana Al Gelowi nu kitu teh berarti jamaahna kabeh al stresi pikiran ku ibu jeung bapak tinggal di dina kitab Safina Syarah Kasifatus Sajah halaman 18 nu wajib ngadidik budak teh lain ajengan lain kiai lain ustad tapi nu wajib ngadidik barangkali teh indung jeung bapana sorangan namun budak teh bisa ngaji nu pertama kali dikerebekeun kana neraka indung jeung bapana ti heula naudzubillahi min dzalik matak salametkeun budak-budak urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ilahi anta maqsudi waridaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salatu mi'rajul mu'minin al-hadis. Nukusim kuring dipika hormat ka para kiai, para ajengan, para asatidah anu ambalayah dina alfiyah, anu nariti dina bab imriti, anu nyarelek dina bab mantek, anu gagah dina bab bilagah. Urang doakeun ka para kiai, para ajengan, para asatidah moga-moga sing diparanjangkeun umurna, sing dibarokahkeun milik sinareng rizkina, burangkalina sing saroleh tur saroleha, sing tiasa sering angkat ka kota suci Makkah, bari ziarah ka kota Madinah, ngantunkeunana aya dina kalayan husnul khatimah. Oge teh kakantun ka aparatur pemerintahan baik di bawahan dugi ke atasan baik RT, RW, lurah, MUI, MWC. Aduh pangapunten teu tiasa diwincik namina hiji-hiji dibilang saurang-saurang. Khususna DKM Masjid Al-Falah. Moga-moga marantena sing diparanjangkeun umurna, sing diistiqomahkeun dina ibadah. Ngantunkeunana aya dina kalayan husnul khatimah. Ibu-ibu, bapak-bapak, pemuda harapan bangsa, pemudi harapan pertiwi as'ada rahimakumullah. Moga-moga ibu-ibu, bapak-bapak nu sumping kana ieu patempatan uih ti dieu nu gaduh kabingung sing dileungitkeun kabingunganana. Anu gaduh cicilan saenggal kabayar cicilanana. Anu gaduh hutang saenggal kabayar hutangna. Aya anu boga hutang nya kan bae da ka ciri ieu beungeut nganyuk unggul cenah nya
hoyong lunas hutang ece sok kusim kuring dipasihan doa pelunas hutang siap sok tuturkeun abdi bismillahirrahmanirrahim Allahumma walwah jual sawah insyaallah insyaallah lunas teu boga sawahna ge ustad uing mah keun bae we sawah batur we jual eceuna tapi muga-muga ti mana wae milikna ti mana wae rezekina mugi ku Allah sing digagampilkeun kangge babayarna amin ya Allah ya rabbal urang sholawatan heula siap urang sholawatan heula siap ku barokahna ngaoskeun sholawat muga-muga ieu kampung ku Allah sing dibarokahkeun nunuju usaha-usahana sing dilancarkeun nunuju tani di kebon-kebonna sing barokah amin ya Allah ya rabbal Salatullah salam Allah Allah ala toha rasul sadayana salatullah oh ala yasin la tawasalna bibis la wabil hadi la tawasalna bibis wabil hadi lillah wa kulli mujahidil bi ahlil badri ya Allah sadayana salatullah salam Allah Allah ala toha rasul salatullah Allah ala yasin Allahumma barik Allah Allah fi rajab wa sya' wa balighna na wa hasil maqa sakali deui Allahumma barik Allah Allah fi rajab wa sya' wa balighna na wa hasil maqa aya nama bantuan tungtung nahungkul ece siap akang ece bantuannya nu teu ngomong balikna dicegat kunti siawasnya siap ngomong lamun ngaji kudu jempe ucu lain jempling sak bantuan lamun ngaji kudu ulah bari ngaloprek komo lamun bari tibra bisi digenol ku kelong benar salatullah salam Allah Allah ala toha rasul salatullah Allah ala yasin salawe eta dua mobil sedan cetna hej awewe zaman ai bisa dan teu bisa bener ya salatullah salam Allah Allah ala toha rasul salatullah ala yasin hirup osok loba nyeri hat komo lamun taka bagi be
nu disalahkeun bapak majar maneh goreng weh iya korban hungkul sih salatullah salam Allah Allah ala toha rasul salatullah Allah ala yasin Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi isim kuring ceramah nak mau lami-lami aja badai singkat padat melekat dan nu penting mah urang balik mawa ilmu nu mangpaat naon cana naon geus kana hakaneun pikiranna teh amit-amit aing mah dina otakna teh pitayeun we ayo sigana orang dieu mah dijieunna tina taneuh ya astagfirullahaladzim biraku dijieun tina tai atuh bau meureunna Gusti nu agung ieu mah ya kira-kira ieu ceramahna setengah jam wae siap 1 jam 2 jam 3 jam nepi ka subuh nyademeuranan aing teh wayang golek meureunna aja tapi alhamdulillah sim kuring mah ngaroskeun binga anu kagiri-giri binga anu amarwata suta gunung Himalaya ageng-agengna manah kuring dina wengi ayeuna orang dieu mah dilontarkeun satu pertanyaan ti jisim kuring siap ngadengeukeun ceramah ti jam sakieu nepi ka subuh alhamdulillah berarti cirining orang dieu mah rajin kana waduh di mana aya ngaji nepi ka subuh rek maehan mubalik beunanya alhamdulillah ibu jeung bapak urang doakeun heula muga-muga ibu bapak salengkah dua lengkahna kana ieu patempatan nu gararuh dosa sing dihampura ku Allahna oge ke panitia PHBI anu tos merjuangkeun ieu acara baik tinu alit dugi ka ageungna harta tanaga pikiranana mugia ku Allah sing dicatat jadi amal ibadahna amin ya Allah ya Rabbal oke sahabat-sahabat sim kuring do ieu nu marawa kamera eta teh youtuber ieu sarua sim kuring dakwah anjeunna ge dakwah kuring mah dakwahna dina panggung hareupeun ibu bapa anjeunna mah dakwahna saantero dunya alus keneh pahalana gedean keneh anjeunna tibatan kuring oke doakeun eta youtuber mugia sing saroleh sadayana kula wargina sadayana sing sakinah mawadah warahmah rizkina ku Allah sing dibarokahkeun amin ya Allah ya Rabbal tos ibu urang deg-degen wae ngajina urang lempengkeun heula niat urang ibu jeung bapak sumping kana ieu patempatan kadang kawis sok beda-beda tujuan aya nu datang ka dieu teh ngan saukur ngahargaan kana ondangan aya nu datang ka dieu teh ngan saukur ngahargaan ka tatangga lamun teu datang ka dieu bisi diomongkeun aya oge nu datang ka dieu hayang nembongkeun baju jeung tiung anyar nya keun bae teh naon urang lempengkeun heula niat urang ibu jeung bapak sumping kana ieu patempatan teh hiji urang teh hoyong menangkeun ridho ti Gusti nu kadua hoyong menang rahmat ti Gusti nu katilu hoyong menangkeun magfirah ti Gusti malah mandar salengkah dua lengkahna urang datang kana ieu patempatan muga-muga urang sadana nu garuh dosa tinu alit dugi ka ageungna muga-muga ku Allah sadana sing dihampura dosa sadayana amin ya Allah ya Rabbal naon sababna cenah nyebatkeun bari cariosan dina bab dosa mangga tinggal dina kitab bugyah palih pinggirna sajam ngaji leuwih utama daripada salat sunat 1000 rakaat sajam ngaji leuwih utama daripada ngalongok 1000 jalma nu gering sajam ngaji leuwih utama daripada nyolatkeun 1000 jenazah saking utamana urang datang ka pangaji bahkan ditaukidan dina kitab Qolyubi jalmi nu ngadangukan pengaosan masami sapertos salat sunat 1000 rakaat beda jeung nu nyariosna adi nu nyariosna mah pahalana tangan 100 rakaat salat sunat tapi sebetulna mah ece lain pangajian nu kieu nu kudu ku urang dihadiran mah nya da sebetulna mah ibu jeung bapak teh ka dieu ge teu jadi masalah nya ngan uing nu jadi masalahna ece atuh heuh lamun ibu jeung bapak teh ka dieu terus uing rek ngomong jeung saha benar henteu mana carana kudu ku urang dihadiran punten ibu jeung bapak sim kuring bade naros heula di dieu sok aya pangajian mingguan sok aya
bulanan sok aya nu hadirna sadayana saparapat saparepet atuh cek aing oge da urang mah geuningan sok pahili ari muludan Rajaban Muharraman ngabring ti ditu ti dieu tapi nalika mingguan jeung bulanan arareueuh aja leres henteu ena hadir jelmana ka dieu belah mana diukna oh diharap oh iya hungkul tapi tenan naon Kang muga-muga urang sadaran datang ka dieu sing dipasihan taufik sareng hidayahna ku Allah amin ya Allah ya rabbal we tinggal ieu foto uingan deui nya biasana lamun foto uing biasana sim kuring sok nyasar bisi teh ka dieu berarti bener ieu foto uingan uing sok reuas lamun aya foto uing teh di dieu pernah sabab harita sim kuring ceramah di Banten Kang foto nate menikot badak 2 meter aja udah panggung lagi badak udah jamaah lagi kirang langkung 3.000 ya Allah ya Rabbana samingon kemudian sim kuring ngalewat kadinya aja ya Allah ningali foto uing dipake moe pare aja pantesana wang aing ararata cuing teh kade ieu foto di dia dipake menutupan kandang kotok iya ya Allah naudzubillahi min ibu jeung bapak nu dirahmati ku Allah ibu jeung bapak sumping kana ieu patapan tante aya di TSNS urang teh sejami eling kana diisrokeun sareng dimi'rajkeun na Kangjeng Nabi Muhammad naon sababna tadi ku qori tos dicarioskeun dina Quran aya kalimat subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa kasauran ulama tafsir di mana aya kalimat subhana di awal kalimat berarti eta teh aya peristiwa luar biasa bahkan sapalih ulama nyebatkeun eta teh subhana di dinya ngaduhan makna naon makna ta'ajub namina sanggeus aya kalimat subhana di sanghareupan kana isim mausul bentukna alladzi sanggeus aya isim mausul di dinya di sanghareupan kana silah silahna bentukna jumlahna bentuk fi'liyah beres di dinya ajengan henteu naon sababna aya idofat hu di dinya domirna kana alladzi naon hartosna eta buktosna Kanjeng Rasul tos diberangkatkeun ku Allah ti Masjidil Haram ka Masjidil di kota Mekah ka Palestina astagfirullahaladzim ti iraha ieu Masjidil Aqsa pindah ka Madinah lila-lila ieu Masjidil Aqsa pindah ka Majalengka ya Allah ya Rabbana ulangi ya di kota Mekah ka Palestina Madinah mah Masjid Nabawi kokom sudah ngomong mana wae aing mah aya ngaran kokom aduh sorry kom di kota Mekah ka naik ka Sidratul Muntaha nyandak oleh-oleh naon salah sahijina nyaeta geus nyao urang di komo cek santri teh mah aya dina dakdir bed dituna dina bayi nama saur nama ngan punten sim kuring moal ngajelaskeun kana peringatan Isra Mi'rajna urang candak hiji hikmahna Kanjeng Rasul diberangkatkeun ti masjid nepi ka saurang ieu ngabantuanana ieu mah sok bantuan atuh ngomong ti masjid nepi ka tapi ieu teh siloka berarti ibadah nu panggeunah-geunahna teh di jero sabab di masjid mah geun bisa bari sasarengan ibadah sia teh naon jol sare wae atuh ye pantesan garanu tungkul itu Kang sare meureunna ya Allah ya Rabbana naudzubillahi min nu kadua sate acan Kanjeng Rasul diberangkatkeun ku Allah punten ibu jeung bapak geus pada uninga sadayana oge Kanjeng Rasul dibelah heula dadana diubaran hartosna lain berarti hate Kanjeng Rasul teh kotor tapi ieu masih loka pikeun umat Islam urang datang ke alam dunia dina kayaan bersih balik ka Allah ge kudu kayaan bersih naon hartosna urang teh geuningan kayaan kotor hirup di alam dunia pinuh ku sifat penyakit hate naon penyakit hatena punten seueur jeung sakeudikna umat Islam rek pejabat rek rakyat biasa rek kiai termasuk kuring nu ngomongna kabeh ge ngabogaan penyakit hate punten ece ari urang incu Nabi Adam sanes jawab atuh incu Nabi Adam sanes berarti urang teh dulur kakabehan ibu punten ibu disebatna umat Kanjeng Rasul sanes hoyong di aku umat Kanjeng Rasul hoyong ibu hoyong di aku umat Kanjeng Rasul apa yang di aku umat Fir'aun cager ngadewabna alus bae teu naon sing kompak ieu seueur malaikat menjadi saksi di poe kiamat ibu bapak hoyong di aku umat baginda Rasul apa hoyong di aku umat Fir'aun alus cager ngajawabna mah keun bae we teu naon
can sadareun manehna naon cenah ajengan sumuhun hayang diaku nama nyarios nama hayang diaku ku Kanjeng Rasul tapi laku lampah urang umat manusia deket nama kana Firaun jawab ibuku kabehan ari Firaun soleh atau salah bager atau bedegul belegug si eta mah heueuh Firaun punten pangjawabkeun ieu mah urang ngaji cerdas heula saacan lebet kana materi ibu jeung bapak garaduh Quran simkuring yakin ibu jeung bapak gaduh Quran leuwih ti hiji larasan teh tapi loba keneh nu bulukan di mana heueuh keun bae garaduh HP loba keneh muka Quran apa muka HP alus jujur teh naon teu bae teh naon ari muka Quran menang pahala apa henteu ari muka HP menang pahala apa henteu ari alusna muka Quran muka HP ari urang lolobana muka Quran apa muka HP maka kasusna umat Islam hiji loba kanyahoan eueuh kadaek ngomong kabehan tuk 2 3 loba kanyahoan sing kompak nu teu ngomong balikna jadi huntu si awas sok ngomong kabeh tuk 2 3 loba kanyahoan teu ngeunaheun aing mah kedeng di bolatang bulan Ramadan jawab ku kabehan saur Kanjeng Rasul man fariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niran jalma nu bungah kana datangna bulan Ramadan haram jasadna asup neraka urang jawab poe ayeuna disabab di dieu seueur malaikat ibu bapak pamuda pamudi bungah henteu kana datangna bulan Ramadan bungah mana jeung datangna lebaran loba kanyahoan da jalma nu aya imanan mah di mana Ramadan rek ngantunkeun sedih anjeunna mah lain bunga aja larasan teh kedeng di datang bulan Ramadan jawab ku kabehan ari puasa di bulan Ramadan hukumna wajib apa sunnah wajib apa sunnah loba keneh teh umat Islam nu teu puasa loba keneh teh umat Islam nu wani dahar sisi jalan loba keneh teh umat Islam nu wani udud sisi jalan berarti kasusna loba kanyahoan keun bae teu naon ieu di Al-Falahnya masjid alus cek nanya uing mah di dieu sok aya salat Idul Fitri sok aya pinu apa henteu oh bagus berarti pinu apa henteu oh pinu heuh bener aya salat Idul Fitri hukumna wajib apa sunnah wajib apa sunnah pinu apa henteu saat can salat Idul Fitri aya salat subuh jawab ku kabehan ari salat subuh hukumna wajib apa sunnah punten salaki ibu lolobana salat di imah apa di masjid loba kanyahoan bener teh cek cekek celah pusing da boga duit nginjem ka Bang Emok saya teh mah aya Bang Emok di dieu astagfirullah aya Bang Emok di dia ya Allah didoakeun ku uing euceun boga hutang ka Bang Emok mudah-mudahan sing lalunas weh geuning loba ieu nasabana ieu ya Allah euceun lamun teu boga duit ulah sok nginjem ka Bang Emok nginjem ka tatangga oh tara nu mere pada euceun di mana ditagih sok hese mayar meureunna aya nu sok hese mayar aya nu boga hutang hese mayar aya lamun aya jelema nu hese mayar kitu mah kudu dicek cekelas ya astagfirullahaladzim men cekek wae sia teh atuh kokom ya Allah ya Robbana ke uing turun di panggung dicekek ku nini ya naudzubillahi min jawab ku kabehan ari nginjem duit ka Bang Emok nulungan apa nyekek loba teh rumah tangga nu hancur gara-gara Bang Emok loba teh rumah tangga nu hancur gara-gara Bang Emok ari aya keneh jelema nu nginjem duit ka Bang Emok aya loba kanyahoan keun bae dae teu naon lah deui kayak deui garaduh dosa sing kompak garaduh dosa sakedik apa seueur iraha urang terakhir salat tobat loba kanyahoan
da kasusna umat Islam ayeuna kitu Kang ya Allah ya Robbana naon cenah ajengan punten ece Indonesia lain kakurangan jelema pinter Indonesia lain kakurangan ulama Indonesia kakurangan kiai tapi Indonesia kakurangan jalma nu teu sieun ka Allah mana cirina salat ditinggalkeun puasa Ramadan teu dipigawe jeung dulur teu alalakur jeung tatangga teu silih nanya ayeuna teu boga tara silih mere naon cirina ciri jalma geus teu sieun ka Allah timbul dina hatena boga panyakit naon hatena sombong namina sok aya jalma nu sombong tadi ge euceus sarua euceus rek ka mana maneh rajaban aing mah di mana di Masjid Al-Falah di mana itu cenah di ditu cenah di ditu bari diputerkeun leungeunna da si eta barak nempokeun gelang anyar aya nu sok kitu astagfirullahaladzim nyer kumpritna di dieu mah ya Allah ya Robbana keun bae lah sombong ajengan kikituan teh sumuhun ngan punten sombong ka bagi dua aya sombong ka Allah aya sombong ka manusia nu bieu mah sombong ka manusia aya deui sombong ka Allah aya naon punten pangjawabkeun ieu suara naon hayya 'alas shalah suara naon eta kadangu ku urang adzan punten lolobana jelema langsung ka masjid apa henteu langsung ka masjid apa henteu loba kanyaho ngan daraseun teh punten bapak tuh pecina ge bararagu sorbanna sararae sarungna sararae mantap diange peci koko sorban jeung sarung nama punten tapi nalika salat di masjid nalika salat di imam daya teh peci koko sorban jeung sarung tara dipake naon hartosna berarti bapak can bisa ibadah nepi ka Allah berarti bapak ngan bisa ibadah nepi ka manusia naon sababna sabab ibadahna hayang ditempona ku manusia lain hayang ditempo ku Gusti Allah aya nu kitu saeutik loba cekek pusing ajengan kana cenah abdi mah jalmi hina alus ngaku hina mah sabab jalma hina leuwih mulia daripada jalma anu mulia naon sababna mending keneh jalma hina ngaku hina daripada jalma mulia ngaku mulia bahaya sombong ajengan sumuhun naon sombongna di dunia cilaka di akhirat cilaka ulah sok ka mana we ajengan kaluarkeun dalilna mangga alladzina hum yurauna wa yamnauna jalma nu sombong mah tempatna hiji neraka tempatna ciri jalma nu sombong teh naon di mana diomongan ku batur tanah narima da sabab ngarasa hirup pang benerna naudzubillahi min nu biasana tara ka masjid ke Idul Fitri saya teh maksakeun ka masjid lain ku hayang salat-salat teuing saya teh mah da lebar geus meuli sarung anyar atuh heuh datang ka masjid atuh meuli sarungna teh BHS eta merek BHS geus dipang tukangna datang salat nu biasa nepang tukangna keur Idul Fitri mah panghareupna da sabab eta BHS hayang katempo ku batur atuh batur salat teh Allahu Akbar anyir BHS sieu meuli di mana euy aing mah alus euy aing mah teu boga BHS aya ge gajah waduk aing mah keun bae lah Allahu Akbar anyir dibeukeun dedeuketan beki hade ieu aduh meulina di mana ya eta lamun malaikat tukang heureung geus disundrungkeun Kang eta ya Allah naudzubillahi min kade ece biasana penyakit sombong masuk tara karasa aya jalmi nu ngomong ka kieu ka abdi ajengan da abdi mah tara sombong ibuku ngomong kitu ge geus sombong naon sababna sombong mah dinilaina lain ku diri urang tapi ku batur teu karasa sombong mah ajengan sumuhun kumaha atuh hayang ngubaranana matak pagawean ibadah nu dilaksanakeun di alam dunia laksanakeun kumaha carana kudu ikhlas urang ngaji cerdas ceuk ieu meh teu meh kaharti ari ikhlas dicandak tina kata kholaso ari kholaso teh murni ikhlasun hartosna ngamurnikeun Kang contoh urang ngaji cerdas ceuk tingali punten nambut heula nami aya nu ngaranna teh si Ujang aya di ngaran Ujang sorry Jang nginyeum si Ujang teh mawa motor mau naon tukangan motor mawa beas mau naon tukangan beasna teh mawa 2 karung sabaraha karung rek dibawa ka Ciamis ka mana rek dibikeun ka Mitoha ka saha si akhirna aya jalmi si Ujang mawa motor tukangan motor mawa beasna sabaraha karung rek dikamanakeun Ciamis dikasahakeun Mitoha berangkat si Ujang
Asep dia. Aduh, sorry Pak Asep itu teka haja ieu manginjem heula. Si Asep ngagarawan ka si Ujang. Ya, woi. Rek ka mana eta mau beas laul bateuing. Keur mito Asep karunya teu bogaan beas. Di mana mito maneh? Di Ciamis. Oh, sugud aing teh maneh moal naon hanas aing rek menta. Beas Asep karunya mito teu bogaan beas. Sok atuh hati-hati di jalan aja, kade di jalanna, kade hujan. Siap, berangkat heula nya Asepnya, sok Jang, hati-hati. Berangkat deui saha teh? Asep si Ujang. Cai ge konsentrasi. Saha teh? Mawa naon? Sabaraha karung? Ka mana? Aya si Usep. Ruas. Aya si Usep. Saha cenah? Aya ngaran Usep deui. Di mah komplit nya Kangnya. Geus hampura ieu mah ya. Si Usep ngagarawan ka si Ujang. Ya, woi, rek ka mana eta naon loba teuing mau di tukang beas teh. Sabaraha karung? 2. Keur saha ieu maneh? Ieu mito karunya teu bogaan beas, jadi kuing dianjeurkeun ka Ciamis. Oh, sugun aing teu naon, hans aing rek menta. Sok atuh hati-hati di jalanna. Siap Sep, angkat deui saha teh? Aya si Isep. Aya di ngaran Isep. Aduh di mah aya wae. Si Isep ngagarawan ka si Ujang. Ya, woi, rek ka mana maneh? Ciamis. Ka saha kami teh rek naon kami teh? Ieu karunya mito teu bogaan beas, Sep. Oh. Eta beas teh keur mito? Heeh. Oh nya sok hati-hati di jalan nya. Siap, abi angkat heula nya. Siap, sok hati-hati. Akhirna si Ujang teh lieureun. Heeh, da teu nepi-nepi. Ungkarek jalan, anu nanya pusing si Ujang teh, untung si Ujang teh cerdas. Akhirna ku si Ujang eta beas di bolongan karungna, tungtungna eta beas burulukan. Jadi kabeh jelema nyahoeun yen si Ujang teh mawa. Pertanyaanana si Ujang nepi moal ka Bandung, ka Ciamis. Nepi moal ka Ciamis. Nepi si Ujang nama sia teh. Pirakurek di Kusruk di Panumbangan ieu nya. Napi si Ujang nama ka Ciamis ngan beasna nepi moal. Naon sababna? Murulukan beak di jalan kitu genan ibadah urang ka Allah. Nalika salatna hayang ditempo ku batur ngaji, pedah ku hayang DKM, pedah berjamaah, pedah jadi pejabat di masjidna lain karena Allahna. Sedekah bisa hayang ditempona teh ku batur lain karena Allahna, nepi pahalana ajengan nepi ngan sesana saeutik sabab geus dimuliakeun mineng dibeja-beja ka manusia. Matak di mana ibadah urang sok ulah hayang katempo ku bat, usahakeun dina hate teh kudu ikhlas. Naon senabat hayang kitu cilaka lebar urang teh ibadah teh ceup beurang peuting teu eureun-eureun ibadah teh tapi geuningan nepi ka pahalana saeutik sabab urang ibadah hayangna ditempo ku manusia lain ditempo ku Gusti. Panyakit hate nu kadua ujub. Naon ujub teh? Ngarasa bangga diri urang sorangan. Punten aya kiai sombong kana elmuna, aya nu beunghar sombong kana hartana, aya nu miskin sombong kana kasabna, aya pejabat sombong kana pangkatna. Anjeunna teu sadareun manehanana ditulungan ku Gusti Allah, manehna dibere ilmu, kiai dibere ilmuna ku Allah, pejabat dibere pangkat dititipanna ku Allah. Punten jelma beunghar ge dibere harta dititipanana ku Gusti. Mana dalilna? Idza jaa naslahi wal fath, kabeh ge ditulungan ku Gusti Allah. Da hakikatna umat Islam teh hina. Wa khuliqal insanu dhaifa, urang mah hadeupeun Allah eueuh nanaonan lemah eueuh urang. Ngarasa bangga diri urang sorangan, ujub namina da abdi teh sok cara karasa cenah ujub teh sumuhun. Aya ubarna aya. Naon atuh? Kudu getol maca Al-Qur'an. Osok malaca Quran. Coba lanjutkeun ayat ieu nya. Yasin innaka laminal mursalin. Alhamdulillah. Regreg
bener di masuk ngaraji Quran nya. Muga-muga urang sing dihampura dosa sadayana. Nu kadua lanjutkeun deui qul huwallahu ahad lam yalid wa lam yulad. Alhamdulillah regreg ece bener orang di masuk ngaraji Quran teh. Muga-muga urang sadana sing dipasihan rahman. Nu katilu lanjutkeun deui wa dzalika jazaa'udz zalimin. Kayak lain asa beda. Ari Yasin bisa nuluykeun, kulhu bisa nuluykeun, ieu nu katilu naon jol Allah. Lanjutkeun eti. Nojol Allah Allah wae atuh ieu teh. Kunaon para roho? Oh poho-poho. Oh, lain poho dia mah teu nyaho. Balaga nyebut poho ngadeng ayat lagi kakarak urang mah. Coba lanjutkeun lamun ieu. Dulu aku cinta kepadamu, dulu aku memang cinta. Buset. Jeung jurig jarian menyambung caing oge. Geus lah kagok lah sok tulikeun gara-gara sebotol Allahu Akbar. Geus bae lamun jamaahna edan ustad ge jadi kababawa eli jaga astagfirullahaladzim eta ka aing nyebut edan ya. Jauh-jauh datang di Bandung ka dieu aing disebut ajengan edan. Rek naon atuh ngondang ajengan edan. Uyuhan dek masang foto jelema edan. Ya Allah ya Robbana naudzubillahi min sakali tengahina kadewek dua kali deui ngahina turun aing mah ngeusan tuh geuningan di Allah. Yasin bisa nulikeun Quran, kulhu bisa nulikeun. Punten ibu jeung bapak kudu sadar. Naon sadarna? Rek abdi rek ibu jeung bapak kasusna umat Islam deui. Nu kadua naon kasusna? Fikihna rapi, tauhidna mantap, tasawufna nguyup, mingguan jeung bulanan tala kaliwat. Ngan punten umat Islam zaman ayeuna geus mulai teu barogaeun hanca Al-Qur'an. Naon sababna wajib kitu? Iqraul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Quran nu bakal nyapaatan urang jaga di poe kiamah. Ibu hayang maot keur nyepang HP apa nyepang Quran? Alus cager ngajawabna mah cai oge. Bahaya kikituan teh sumuhun. Naon sababna? Sabab Quran geus ditaringgalkeun ku umat Islam. Name qori di dieu raoseun teu suantena. Hayang boga budak bisa qori. Masantren budakna henteu. Aing asa ngobrol jeung gebog jauh aing mah ieu. Atuh heueuh. Nu masan teh can tantu bisa uing eta komo anu henteu masan. Kokorian kitu teh hese oce. Nyata uing antar RT teu meunang wae oce. Oh ya Allah oce tadi sim kuring mananya masan teh 15 tahun kitu-kituan teh ya Allah hese kikituan teh boroning Quran oce adzan aya elmuna, qomat aya elmuna, salat aya elmuna, ngaji aya elmuna, kabeh ge aya elmuna. Ngan kade ece imam abang-abang salaki ece alus suarana jago ngaedanan jago ngaimaman di masjid lagamna teh kumaha manehna bebas. Allahu Akbar. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Geunaheun teu geunaheun teu geunaheun sasakitu ka aing menang mikir eta geunaheun ngan tetep kikituan teh dolun ya mudilun sesat dan menyesatkan. Ngan kade ieu abang-abang bisa qori lagu balonku dikorikeun contohan tong siap balonku ada lima rupa-rupa warnanya merah kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau. Astagfirullahaladzim jeung jurig TV menyambung caing oge geunaheun teu
geunaheun teu geunaheun secar buku bisa di dinya aing ngapalkeunana 2 minggu eta geunaheun ngan tetep nu kikituan teh dolun ya mudirun sesat dan menyesatkan sagala perkara ilmu di alam dunia kabeh aya ilmuna ngan kade ece kudu pikiran ku urang-urang geus dikontrak ku Allah salila 63 tahun umur di alam dunia teh ngan punten ibu jeung bapak ayeuna geus aya 50 tahun geus aya 60 tahun geus aya 45 tahun punten sim kuring lain sugudoan panginten seueur jeung sakeudikna urang aya keneh jalma nu can bari saeun maca Al-Qur'an larasan teh era ajengan abdi macan hayang diajar Quran teh ulah era kajenting era urang di alam dunia daripada dierakeun ku Allah jaga di poe kiamat sok nyeri hate cenah abdi mah ajengan diomongan ku batur pada abdi teh can bisa Quran ece nyeri hate nya abdi teh nyeri hate wajar ece nyeri hate oge da aya hatean pusing abdi mah ajengan kieu salah kitu salah kieu tu salah kieu salah pusing abdi mah oh ece pusing heueuh wajar ece pusing oge da aya sirahan ece liar geuningan hirup di alam dunia teh ad-dunya mahalulil balwa dunia mah tempatna capek dunia mah tempatna ujian wayana nikmati we ripuh teh geuna capek teh nikmat ucapkeun dina hate urang ngucapkeun kalimat alhamdulillah sakitu wajib kitu ngaji Quran lamun urang teu boga elmuna urang salat teu make ilmu wudu teu make ilmu lungsur sol Ibnu Ruslan dina kitab Jubadna kumaha wa quluman bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu mardudatun la sahajalma ibadahna teu jeung elmuna maka tangtos eta jalma ibadahna teu ditarima ibadahna ana udzu tuh urang salat teu make elmuna wudu teu make elmuna geuningan rek pikumaheun urang jaga di poe kiamah ece matakna ulah eureun ngaji naon deui cenah ajengan panyakit hate nu katilu hasud naon hasud teh ngomongkeun batur teu eureun aya nu sok ngomongkeun batur tatangga meuli kulkas urang paranas tiris tatangga meuli mobil anyar urang asup ambulan desa tatangga meuli parabola urang nginum paramek naon sababna sabab hatena dipinuhan ku sifat syirik nupang cilaka-cilaka nama urang teh teu boga hasud teh ka salaki udah sok ngomongkeun we ka salaki sok irek nanya eueuh sok seurit tara ka salaki oh sok ustad lamun salaki bogaeun duit teu boga duit saya teh mah manyun kot aseupan heeh saya teh mah cing punten eueuh lamun salaki balik ti mana-mana eueuh sok cuntangan bolak-balik tara astagfirullahaladzim eueuh aing mah babaeun ieu mah eueuh dengekeun panyium tangan sasalaki dibulak-balik teh eta teh eueuh ngawariskeun kana jembarna rezeki minimal ceun nu kadua eueuh pami bade bobosok dangdan heula tara Allahu akbar teu cara urang mah ari keur kahajatan mah halis dikerok diganti ku sifat siga bad wajib mutasir eta panon bedak 5 cm lipstik burum 3 jengkal si eta keluar ti imah rugudug hujan gede balik deui ka imah leungit make upna kabeh ditempok ku salakina persis tuyul dan bayul naudzubillahi min boro-boro geuningan kang urang mah ya Allah ya robana batur mah sare teh eueuh dangdan ieu boro-boro dangdan daster bolong kutang pegat panon dibontengan buugnya wig-wig atuh salakina asup ka kamar teh bunga kalaka Allahu la ilaha illallah la ta'utuhu sinatu wala nah ningali jurig beureunan aya nu sok kitu panti dieu mimitina atuh da ya Allah ya robana batur make hand body si eta mah der make autan atuh subuh-subuh salakina karacunan autan dibawa ka puskesmas nanyakeun ka dokter salaki aing corona lain DBD lain tipes lain non atuh karacunan kelek pamajikan cenah mit amit aing mah ya Allah ya robana naudzubillahi min
Ece ya dengekeun ece minimal ece pami bade bawa salaki ece sok dicium heula tarang salakina tara. Astagfirullahaladzim. Ieu sakabeh taranya aing mah. Untung aing teh kawin jeung orang dieu ya mah ya. Ece paduran teh geus nyaho mulu dan rajaban teh eureun panyium tarang salaki teh lebur pahalana teh ece 70 dosa kata teh sakali nyium ece 70 dosa sakali nyium sakali nyium. Nu kadua pahalana teh ece nyium tarang salaki teh sarua jeung nyium hajar komo salaki nu hararideung mah ece. Bener ece uing mah ya Allah ya serius ieu mah. Tinggali kokom ka dia usia eta masuk ka mana wae atuh dah balik ke dia langsung praktek serius ya masalah kira lo banu teu hadir ka dia aja langsung praktek tinggali ka dia bisa salah praktek balik ka imah Assalamualaikum Waalaikumsalam dibukakan ku salakina maneh geus mantog akang mah kasar kan neng teh geus di mana maneh pan pengajian neng teh oh buru asup era tuh ku tetangga asup Abi ngaji menang naon nya neng teh dicarekan ku si ustad carekan naon itu tah nyium tarang akang wah eta mah kahayang maneh meureunan najis aing mah teu hayang sebetulna eta di mah ribut di salakina eta ya gara-gara si ustad cenah kang dengekeun heula tukang aing teh menang ngaji cenah ieu teh oh sok atuh kumaha kieu kang cenah uing teh menang ngaji alhamdulillah saeutik-saeutikeun mah alhamdulillah urang teh menang ilmu tadi teh rajaban teh kumaha kieu kang nu ka hiji cenah kang nyium tarang akang teh geuningan aya pahalana oh aya pahalana uing karek apal kan kumaha kitu kumahanya da tadi teh eueuh teh pode da pokona mah mun teh saladeng mah da kieu da eueuh teh ngajina bari nunutan keun bae teh naon sok kumaha kieu kang cenah lamun teh saladeng cara nyium tarang akang teh pahalana sarua jeung nyium Haji Ahmad. Astagfirullahaladzim ditalapung ku salaki atuh batur Hajar Aswad sia Haji Ahmad teh ade eueuh kang salah kang lain Haji Ahmad Hajar Haji Ahmad mit amit aing mah nu kadua naon kadua teh kang nyium tarang akang teh pahalana teh lebur 70 dosa kang eta teh sakali nyium kang ari maneh rek sabaraha kali lamun 2 kali 140 kang lamun maneh sabaraha kali komo we kang lamun ngecrok teureun da ece lamun geus diijinan ku salaki tong loba lila ningali ka dieu ningali beungeut salaki teh sarua jeung ningali Ka'bah salaki datang ti mana wae buru-buru ku urang teh labbaik Allahumma labbaik la arisa kunaon edan labbaik Allahumma labbaik arisa ge elo labbaik la syarika la salaki teh geus pasrah we kieu kumaha sia we ayeuna masa gurukeun lamun geus pasrah salaki teh kesempatan langsung deketan ka urang tek rada formasi suku kanan ada ka hareup saeutik trek suku kiri rada ka tukang ceu tek beungeus salaki geus pahareup-hareup tek tek oke labbaik Allahumma labbaik la syarika laka labbaik tingali Hajar Aswad anu di luhur lain nu di handap bahaya tarangna tingali tek tek oke aya sip belah di aya oke labbaik Allahumma tah geus kitu tingali tek dengkek hulu salaki eueuh nges didengkek palitekeun sirahna nyium Hajar Aswad aya duana bismillahi Allahu akbar alhamdulillah cek salaki teh alhamdulillah pamajikan aing balik ngaji jadi garelo heueuh banding ku tara beureunan si eta mah kadece lamun ngaji ulah sok nyimpulkeun sorangan tingali ka dieu da ieu nu salahna mah mun ngaji sok nyimpulkeun sorangan cek si ustad cenah nyium tarang salaki sarua jeung nyium Hajar Aswad ningali beungeut salaki sarua jeung ningali Ka'bah berarti aing ngurilingan salaki sarua jeung ngurilingan Ka'bah eta salaki keur nongton Persib eueuh labbaik Allahumma labbaik la syarika nu kitu mah awewe eling ka salaki batur hayang cager ya hayang edan si eta mah mit amit aing mah naudzubillahi min tapi doakeun ceu mudah-mudahan salaki urang sing sarol tanggung jauh juj gedekan kanyaan si arek naon gede nu kitu si teh Dewi maneh astagfirullah hari percuma gede oge ari teh hirup mah atuh
Da sabab anu di tangan ku urang teh anu barokah sia badag sok mana wae aing amit ya Allah naudzubillahi min salaki balik di mana cokot tanganna ku urang tanganna bulak-balik dicium tangan insya kitu eta si saleha teh tara ilo lain ngomongkeun we ka salaki teh hasud tu gampang-gampang nama hasud ka kulawarga ka istri ka pamajikan ka salakina matak dijaga lisan urang teh punten urang ngajelas sakedeuk ibu jeung bapak sumping karena ieu patempatan seueur jeung sakedikna meureunnan hoyong gaduh ilmu lereseun teh urang gali heula naon ari ngaran ilmu teh cek dina samsiah beda definisi ilmu cek dina jauhar tauhid beda dina definisi ilmu cek dina hikam benten oge tapi disimpulkeun ku ulama ahli tasawuf ari ngaran-ngaran ilmu teh hartosna alatun qanuniyatun naon hartosna alatun qanuniyatun teh alat paranti mikir ku ngaran-ngaran alat peso ge alat ngan peso bisa jadi manfaat bisa jadi madorot punten peso bisa jadi manfaat lamun dipake melah kue dipake melah buah tapi peso bisa jadi madorot lamun dipake maehan jelema kitu geunan ilmu ka ilmu bisa nyaangan ka diri urang bisa nyelakakeun ka diri urang ciri jalma nu boga ilmu teh lain kudu boga imah nu mewah mobil ngajejer motor ngajajar lain ece tapi ciri jalma nu boga ilmu teh saur Imam Ghazali dina kitab Minhajul Abidin ciri jalma nu boga ilmu teh cirinya eta jalma nu ngabogaan rasa sifat sieun ka Gusti bae dituna hayang jadi jalma anu soleh naon ari soleh teh saur para ulama al-qaimu bihuquqillah wa bihuquqi ibadi ngajalankeun kana hak-hak Allah jeung ngajalankeun kana hak-hak manusia punten aya jelma bager aya jelma soleh beda eta teh ceuk ari jelma bager mah gotong royong tara kaliwat aya nu gering sok ngalongok aya nu teu boga sok mere tapi salat jeung ngaji tinggalin maka nu kitu mah lain kasebatkeun jadi jalma nu soleh bager keneh naon sababna sabab syarat asup ka sorga teh kudu hayang jadi jalma anu soleh sabalikna aya ibu jeung bapak turun-urun pengajian mingguan ti Senin nepi ka Senin dijugjuk nu jauh dijugjuk nu deukeut komo teu eureun-eureun pengajian mingguan jeung bulanan tapi lisanna sok pikanyerieun hate batur sahabat nanya ka Rasul jungjunan kumaha lamun aya jalmi nu kitu rajin ibadahna salatna tara kaliwat nu sunat dipidamel tapi lisanna sok pikanyerieun hate tatanggana kumaha cek Rasul la khaira fiha hiya min ahlinar angger nu kitu teh bagianana neraka naudzubillahi min matak nu sok pangajian ulah daek som anu tara daek pangajian ge geura salad sabab disebut nage pangaji pangao dicandak tina kata pangaos ari pangaos teh harga mata hayang jadi berharga di harapan Gusti Allah mah teu gampang aya wae gogodana punten ngaji mingguan di dieu poe naon Salasa tabu sabaraha pangarsa 8 pagi setengah 8 geus hujan da eta nu kaluar ti heula teh da lain suku da kalah leungeun asup deui ka imah uing nanya di imah baroga payung gaduh payung kunaon teu mangkat sabab iman eleh ku hujan naon sababna Gusti mingguan jeung bulanan wajib kantenan da sabab ngabahas fardu ain inza matak wayahna sig daek ngaji mingguan hartosna ulah sok gampang ngomongkeun batur lisan urang dijaga aya ajengan ubarna cenah me urang teh teu gampang hasud aya naon atuh kudu daek hudang ti peuting osok hudang peuting bade naon sukun aing tahajud sia mah tapi bae teu naon alus jujur teu naon men dibongkar kuing hiji-hijina ulangi sing kompak osok udang peuting bade naon ngompol geus ngompol di Banyur heula atuh piraku teh di Banyur we bararauhang seueur geus di Banyur kakarak di calana piraku rek sare di WC teh kumaha lamun teu di Banyur mah mun teu di calana kumaha lamun aya cucunguk ngaliwat cucuk cek cucunguk teh wae abak kakak hideung isuk-isuk jadi bungao subuh-subuh jadi bakekok nu kitu kalakuan cenok meureunna naudzubillahi min wa minal laili fatahajjad bihi
nafilatan laka asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda. Lamun hayang jadi jalma nu terpuji di hareupeun Gusti Allah kudu daek hudang pet salat tahaj salat haj naon neueuh di Islam teh Kang. Urang salaki urang hayang loba rezeki, ibu hayang loba rezeki ku Allah geus dibere alatna naon alatna duha namina. Usaha teu maju-maju salaki hayang geura naik pangkat ku Allah geus dibere alatna naon alatna tahajud namina. Balai teu eureun-eureun ti luar ti jero ti tukang ti mana-mana balai teh dararatang wae ku Allah geus dibere alatna naon alatna salat tolak bala. Budak can kabayar kuliah, budak can kabayar pasantren, budak can kabayar sekolah, hutang remen lagi di dieu ku Allah geus dibere alatna naon alatna salat hajat. Naon neueuh di Islam teh Kang, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Lamun cek ilmu nahwu teh mah geuningan cek ilmu sorof aya qaribun aya qaribun. Lamun qaribun asup kana wajan fa'ilun, tapi lamun qaribun asup kana wajan fa'ilun benten hartosna. Lamun qaribun hartosna deukeut hungkul. Tapi lamun qaribun asup kana wajan fa'ilun Allah teh berarti deukeut pisan jeung urang teh ngan urang nu jauh jeung Allah. Lain doa urang nu can diijabah ku Allah, urang nu can bisa ibadah istiqomah ka Allah. Matakna ya Allah ya Rabbana boga masalah lain datang ka manusia, boga masalah mah datang ka Allah. As-salatu mahalul munajat, salat teh tempat pamenta datang ka Allah. Ieu mah boga masalah datang ka manusia capek aja. Lamun urang hayawe berharap ka manusia capek. Ngeus mending datang ka Allah Gusti, curhat ka Allah, sujud syukur ka Allah, unggal peuting ngadoa ka Allah Gusti. Abdi teh boga kasusah Gusti tulungan, abdi Gusti nyuhunkeun ka Allah daripada urang minta tulung ka manusia sarua manehna ge boga masalah. Punten aja. Sim kuring pernah kadatangan tamu di pasantren. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak Ustad, kulan ceu aya naon ceu ka dieu ceu. Pak Ustad abdi teh boga masalah. Aing boga masalah mah ceuing teh. Masalah abdi mah gede Ustad. Masalah aing sabaruna leutik gede aing oge sarua. Ieu masalah ieu mah teu bisa cenah dibereskeunana. Atuh keuceug ge geus teu bisa komode kuwi. Terus kumaha Ustad? Lamun ibu boga masalah datang ka nu nyeun masalahna saha? Allah. Oh nya balik deui ka imahna. Geus saminggu datang deui. Naon deui ka dieu? Can beres wae masalahna, lebok geus di atas kitu da aing geus sarua can beres-beres wae masalahna. Tapi sing emut eueuh di mana urang can beres wae masalah berarti Allah teh keur nyaaheun ka urang. Sim kuring nanya ibu garaduh masalah, bapak gaduh masalah, naon ari masalah teh kuloba teuing kahayang. Lamun urang embung boga masalah kurangan kahayang. Naon bedana kitu Kang, da abi mah boga kahayang dangaranna ge manusia sumuhun, tapi Allah lain ngaijabah kana kahayang manusia, tapi Allah bakal ngaijabah kana kabutuh manusia. Dan disebutna ge salat hajat, adi salat hajat teh salat pangabutuh. Lamun disebutna salat kahayang disebutna salat iradat. Naon sababna? Punten balik deui kana tadi, Allah mah lain ngaijabah kana kahayang manusia, tapi Allah bakal ngaijabah kana kabutuh manusia. Naon bedana kahayang jeung kabutuh? Ari kahayang mah datangna tina nafsu, ari kabutuh mah Allah nu merehna. Anu datang ka abdi ajengan naon abdi teh cenah duha atos tahajud atos waqiah atos aroman tara de kaliwat keduha mah komo we cenah ajengan ngan abdi teh kunaon hirup abdi teh kieu-kieu keneh wae terus eueuh teh hayangna kumaha hayang beunghar ajengan loba asal jalma teu beunghar nalika manehna geus beunghar poho ka Allah na ceuk hayang naon eueuh teh nya abdi teh geus kadua ti babaraha teh sebetulna mah hayang boga mobil. Oh teh boga mobil, can ijabah ku Allah, encan, da lieureun nya Allah teh. Kunaon? Da kumaha rek ijabahna da eueuh mah garasina ge eueuh. Naon sababna? Allah bakal ngaijabah tapi waktuna kumaha Allah lain kumaha urang. Kadang kawis urang mah sok maksa Gusti, mana Gusti? Abdi teh salat duha Gusti, mana janji Gusti teh Gusti? Abdi teh salat duha janji Gusti di mana jamin sok salat duha bakal dibere rezeki. Urang mah teu inget eueuh napas detak jantung unggal peuting unggal wengi unggal beurang eta moal kahitung nikmat anu dipasihan ku Allah. Kunaon dina pikiran urang teh selalu tentang uang jeung rezeki.
hate urang tenang eta ge rizki, budak sarehat rizki, salaki sarehat rizki. Naon sababna? Nuhun Gusti ningali jelma beunghar ece mobilna marewah, imah nagara dong, satpamna 3, tapi geuningan daharna teh bisa jeung sangu jeung jagong teu eureun-eureun, udah boga panyakit. Urang masya asin bisa, jengkol bisa, apa teh? Jadi urang teh lain jelema miskin, urang teh jelema beunghar. Simpuring nuju hajian Kang hadita. Ya Allah ya Rabbana hayang dahar ngeunah eta peuteuy asin jeung jengkol. Masya Allah kot hese aya mayarna teh kudu 2 juta. Nah maksakeun pangarsa sing teh meli we di Mekah teh. Da hayang dahar ngeunah da beres hajian, da beres lempar jumrah. Aduh saya teh hayang dahar ngeunah. Aya ngan hargana teh 2 juta, kira langkung 500 real. Nalika simpuring datang ka dinya da teu ngeunah ece. Datang ka imah teu kudu meuli, hayang lalap tinggal ngalak. Hayang lauk tinggal nguseup. Sok naon hayang cabe tinggal mawa, teu kudu mayar 2,5 juta aing marek dahar nu kieu mah. Tuh ciri urang teh nuhun Gusti. Abdi teh geuningan dipasian kanikmatan sakieu ayana Gusti nuhun. Abdi teh geuningan kikieuan teh geuningan hirup sehat, budak sehat, salaki sehat. Ieu teh rezeki nu panggede-gedeuna ti Allah. Ngan tadi kasusna urangna teu sadar. Kuloba teuing kahayang teh. Naudzubillahi min tarimakeun kana takdir ka Allah. Opat panyakit hate teh ragu ka saha? Ka Allah. Ibu boga budak lila kene sakolana, lila kene ngajina, lila kene masantrena, tapi ku ibu jeung ku bapa geus dipikiran isuk page teh budak di dahar jeung naon, siga teu yakin ka Allah teh ece. Punten ece. Da kabeh nu nyieun alam dunia jeung isina Allah ece, lain urang ece. Sing yakin ka Allah, insyaallah ibu bakal diberi rezeki anu barokah tur manfaat. Ngan masalahna kasusna tadi teh urang masih gak yakin ka Gusti Allah, ngeluh wae teu eureun-eureun. Salaki gering ge lain diurus kalah dipotoan aja. Cepret nuju ngagibrig. Sakedap deui koid cenah. Nyata nu kitu mah awewe bener nu kitu mah edan, nu kitu mah bae teu naon. Naudzubillahi min aya ajengan ubarna ragu aya. Naon sababna ubar ajengan teh ragu teh? Hiji ubarna alaikum bimujalasatil ulama, minimal kudu daek liriungan jeung para ulama. Hartosna kudu daek ngaji. Urang mah kadang kawis umat Islam geus pahili mana emas, mana koneng, mana perak, mana tembaga, mana nu wajib, mana nu sunah, mana nu makruh, mana nu mubah, mana nu haram. Ari nu sunat diudag-udag, ari nu wajib ditaringalkeun. Ari masjid nu jauh dijugjug, ari masjid nu jauh dijugjug, ari masjid nu deukeut diararantep, ari ka Aljabar ngabring saya teh di dieu. Maksakeun seragaman bari can lunas oge seragamana hayang milu tiung hejo, baju hejo, sendal hejo, tas hejo, da ngabring teh siga lonok atuh aja. Nyata adi Aljabar dipotoan, adi masjid deukeut Alpala ieu teh dipoto-poto acan saya teh mah. Heeh, rek nanya uing rek naon ka Aljabar. Rek naon? Tuh selfie cai pelakuna mah ngomong cai oge. Lain salat kan itu teh da ka selfie, beres selfie naik odong-odong nya aing oge. Ya Allah subhanallah. Punten sing murek nanya di sok aya nu maot. Jawab sok aya nu maot. Lamun aya nu maot bakal nengan ajengan nu jauh apa nu deukeut. Tuh geuningan cager ngajawabna mah. Da moal mungkin ngonang uing aja. Bening teh hayang aing jauh ka dieu. Atuh ibu disalatkeun lah hayang di masjid anu jauh apa nu deukeut. Heeh. Moal cenah ajengan aya mereka di Aljabar disalat sia we leumpang sorangan ka itu. Di Aljabar pusingeun RT ge ngogotongna. Marana nu deukeut ece matak muliakeun ajengan nu deukeut, kiai nu deukeut muliakeun minimal satahun sakali beres sarung TBHS aja. Ieu mah mere sarung ka ajengan urut maoteun. Atuh nu bogana teh subuh-subuh ngajung jurigan aja. Matak di Bandung mah teh sok loba ustaz jujur sia astagfirullahaladzim dua ka aing teh ngahina dah. Sakali deui ngeusan aing mah. Tadi disebut ajengan edan. Anu disebut ajengan juri sia. Amit aing mah naudzubillahi min dalik tuh alaikum bimujalasatil ulama kudu daek riungan jeung para ulama. Ajengan abdi mah teu ngarti cenah dijelaskeun ku ajengan nu dieu mah mata abdi mah tara ngaji teh mata teu kaharti ece ngaji malah mun udag kaharti kana moal ngaji. Naon atuh diudag ku urang ngaji mah udagna mardatillah hayang menang ridho ti Gusti. Kakitu da nu mere pangarti mah lain ustaz lain ajengan tapi nu mere pangarti mah nya eta mah Allah ece. Nyangakeun ka Allah ajengan abdi mah hoream cenah datang ka pangajian teh angger moal datang mingguan bulanan aing geus di imah we da aing sok satahun sakali sabulan sakali sapakan saminggu sakali sok ngiluan cenah aing mah rajin pangajian di mana dina YouTube. Oh jeung saha guruna Ustaz Abdul Somad. Oh
keun bae teh naon bari kitu mah kitabna Al Google jeung Al YouTube berarti nu macana Al Geloi nu kitu teh berarti jamaahna kabeh Al Stresi berarti nu kitu berarti jamaahna ge bara raut taneuh sia astagfirullah sia bara raut tai wae atuh aing ngaliwat berarti ngadi bara raut tai beureunan nya naudzubillahi min sing saladar ece alaikum bimujalasatil ulama hukumna wajib punten ece ajengan abi muhariam datang ka pangajian mingguan oke baca keteranganna babarengan bareng kabeh ngomong bismillahirrahmanirrahim saur Syekh Nawawi dina kitab Nasoihul Ibad falaula bi ilmil ulama la soron nasu kal bahaimi falaula bi ilmil ulama la soron nasu kal bahaim jalma nu teu daek ririungan jeung para alimil ulam hartosna teh tara daek ka masik tara ngadengikeun papatah ti kieu kal bahaimi maka eta jalma teh bakal siga sato bakal siga jawab ku kobehan ngomong ari monyet sato sanes ari monyet sok dahar tara sok nginum tara sok sare tara sok salat tara sok ngaji tara sok puasa tara tuluy ari di dieu seseueurna jelema apa monyet cenah kita injuna meureunan aing amit-amit di dieu seseueurna jelema apa monyet jelema cing jawab ari jelema sok nginum tara sok salat tara sok dahar tara sok puasa tara sok ngaji tara tuluy lamun aya jelema pagaweanna hardolin dahar molor jeung ulin ditita salat teu daek ngaji oge puasa oge rutinan oge masjid oge nu kitu teh oh tong bari molotot atuh saya teh nyebut monyetna monyet saya teh mah amit-amit lamun aya apa RT na tara salat berarti RT na astagfirullah ini RT di Hampura teh di Jerman aing mah tapi benar jangankan RT RW lurah bupati gubernur bahkan presiden sekalipun lamun tara daek salat jeung tara daek ngaji kitu mah disebutna siga tuluy ece gaduh salaki ece dititah ka masjid Kang naon kali itu berjamaah ka masjid era ku pada KM jeung Pak Ustad jeung kali itu jamaah teh maghrib moal aing mah nyeri suku datang bulan Ramadan Kang naon ayo itu burung puasa neng geus masak ieu sahur jeung neng moal aing mah moal puasa moal aing mah keur mah tuluy salaki ece teh sapepetingna sare ejeung ece berarti ece teh sapepetingna sare ejeung salaki sia jadi waranian kieu yeuh jeung salaki ngan kalakuanna siga uyuh handeng 1000 jeung monyet rimi loba buluan beureunan ya Allah naudzubillahi min dalik matak ece ulah daek eureun ngan di kana ngaji naon sababna lungsur pida ujung junan idza madza alal mu'mini arbauna sabahan walam yujalisil ulama qasa qalbuhu wajasuru alal khabairi li annal ilma hayatul qalbi jalma nu teu daek ririungan jeung para alimin ulama salila 40 poe qasa qalbuhu bae hatena lamun geus paeh hatena kumaha wajasuru alal khabair bakal gampang ngalaksanakeun dosa gede naon sababna li annal ilma hayatul qalbi karna sanyana ilmu teh panyaang hate alhamdulillah tinggal ieu sim kuring nyohonkeun waktu 10 menit tinggal ka dieu geus sesedian wae da sabab ngaji sesedian masuk neaskeun kana hate tinggal ka dieu aya wing kasep teh bogoh henteu sarua aing henteu sia amit pirogo aing kagoda ku nini aing naudzubillahi min salian indung jeung bapa nu kudu ngaji budak ge kudu ngaji punten ibu jeung bapa alaikum bimujalasati ulama teh keur kabeh umat Islam nu geus balik berakal muslim namina wajib kudu ngaji nepi ka iraha urang teh ngaji nepi ka paeh ngan punten ibu jeung bapa ya Allah ya Rabbana lamun ibu hayang salamet di dunia indung jeung bapana kudu ngaji budak saredkeun cenah ngaji ibu kudu sadar budak urang zaman ayeuna ngaji dengan saukur nepi ka beres SD hunggul SMP SMA mah geus jarang nu ngararaji da beak waktuna ku sakola larasan teu naon sababna aya nu datang jelema ka ustadna ustad
Urang kali abdi mah cenah bade liren ngaosna kunaon nyata cenah urang kali abdi mah geuningan ieu teh ngajinan deuk nepi ka sakola sok nepi ka magrib matak sok capek karunyaeun abdi mah ka urang kali abdi teh oh nyumun mangga sim kuring masuk aneh nu capek di sakola tapi kunaon ngaji nu dikorbankeunana ngaji mah titahan ti kajeng Nabi sakola titahan ti pamarentah tapi kunaon ibu jeung bapa leuwih bangga keneh budak pinter di sakola tapi teu bangga nalika budak urang bisa kana ngaji geus pahili urang teh ngaji cerdas tinggali ka dieu ibu hayang ngagaduhan urang kali anu saleh hayang sing rek nanya ayat teu ayana kolot nu nyeri hate ku budak ayat teu ayana budak anu wani nyentak ka kolotna loba teu ayana kolot nu ngecelakan cisoca ku sabab kalakuan budakna saeutik apa loba naon sababna kikituan teh ulah wakanyalahkeun budak ibu bisi salahna teh urang harita salah ngadidikna tingali urang ngaji cerdas contoh ibu gaduh urang kali teh 3 contoh urang kali ibu nu kahiji pangleutikna harita datang ka ibu bari kayana teh bajuna teh bararase ditanya ku ibu teh dede kunaon eta dede baju bararase muhun mama dede teh tadi teh diajar wudu sareng Pak Ustad mun digeunah kana hate cek larasen teh tarojol budak nu kadua ditanya ku indungna dede tadi diajar naon di masjid geuningan dede mah teu bararase muhun mama dede teh tadi teh diajar Iqra mama sareng Pak Ustad meuni raos kana mana cek tarojol lanceuk nu katilu ditanya ku ibuna dede tadi diajar naon si dede mah tadi diajar Iqra sareng diajar wudu ari tadi diajar naon muhun mama dede mah tadi teh diajar nanti kitab tijan mama anu wujud kidam bako teh ya meuni raos kana mana cek hayang ibu ngabogaan budak anu saleh hoyong hese henteu hese sing emut cek kabeh ge pasti bakal pararae kullu nafsin dha'iqatul maut kabeh teh pasti bakal pararah ibu tinggal dina kitab Tanbihul Ghafilin dicabut nyawa ku malaikat teh lir ibaratkeun disisit ku 300 pedang saking ku nyeri-nyerina bila datang Ijrail mencabut nyawamu badan terasa menggigil sekujur tubuhmu fardu kifayah akan berlaku pada dirimu ya Allah ya Rabbal nyeri dicabut nyawa ku malaikat harita kanjeng Rasul keur dicabut nyawa ku malaikat ikut ngageter sampai anana saking ku nyeri komo urang hirup di dunia pinuh ku maksiat hirup di dunia pinuh ku dosa rek ngandelkeun salat urang can pati akur pikihna sedekah urang megeuningan can bisa ikhlas dina bab sedekahna puasa dina bulan Ramadan rek ngandelkeun naon urang ka Allah eueuh deui jalan ngandelkeun ka Allah ngan dua amanu wa taqau iman jeung takwa ka Gusti sedangkeun iman jeung takwa datangna ka Allah bisa naikkan eueuh deui jalan iwal ku ngaji hese ajengan hayang ngabogaan budak anu soleh teh kan tenan tingali pasaran uninga pasaran teh ternyata bisa ngagupayan ka umat Islam tinggal dina kitab Safinah Sarah Kasifatu saja bab jenazah kumaha cek eta pasaran ungdur ilayya bi aklik annal muhayya linaklik anna sarirul manaya kam saromis libi mislik palikirku akal anjeun kami anu dicawiskeun pikeun mindahkeun aranjeun ka tempat pikakeungeun kami minangka katilna nu maraot sadayana bangsa anjeun biasana jeung bangsa kami pindahna naon nu kudu diandalkeun ku urang ka Allah eueuh deui ieu dunya teh geus poek bayangkeun ku ibu nalika ibu keur sakaratul maut di tengah imah ret ka kanan ningali dulur eueuh nu dararatang ret ka kiri ningali tatangga geus arareueuh ningali salaki da keur gawe di luar kota neuteup ka hareup aya teh budak urang nu tiluan tadi budak urang nu tadi dengan sakur nyamperkeun wudu ningali induna keur sakaratul maut engkak-engkakan di tengah leherna
bingung orang ngepaskeun napasna hese ditanya ku budakna mamah kunaon mamah tos teu kiat kunaon mamah teh tos teu kiat mamah tos teu kiat hoyong ngaleut alim hoyong tuang alim hoyong naon atuh mamah teh bager mamah mah hoyong nganangukeun dede ngaoskeun Quran sisieun induna keur sakaratul maut dibukakeun ku budakna teh bari macakeun a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tarajo lanceukna anu kadua nyamperkeun ka indungna geus teu walakaya geus ngangkakan di tengah imah hese rek nepaskeun napasna ditanya ku budakna mamah kunaon mamah tos teu kiat hoyong naon atuh mamah teh mamah mah teh hoyong naon hayang ngadangukeun dede ngaoskeun Quran mangga mamah dibuka Quran ku budak nu kadua nu tadi nangan saukur diajar Iqra nyamperkeun sisit induna keur sakaratul maut kumaha cek budakna a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim ar-rahman allamal qur'an khalaqal insan allamahul bayan datang lanceukna nu katilu nyamperkeun ka induna geus teu walakaya ningali induna geus engkak-engkakan di tengah imah ditanya ku budak nu katilu mamah kunaon mamah tos teu kiat hoyong naon atuh mamah teh mamah mah teh hoyong nanaon mamah mas tos teu kiat agra tulungan mamah mangga mamah ditangkep mastaka ibu disimpen dina sampeanana cek budak nu panggedena mamah tuturkeun mamah la ilaha illallah ayo mah tiasa mah la ilaha illallah ayo mah tiasa mah la ayo mah tiasa mah la ilaha illallah indungna maut bikoiri hisab mual matak dihisab sabab budak nu saroleh nu ngalantirkeunana ngajerit budak nu panggedena ningali indungna geus teu napasan ngajoak sisieun indungna geus eueuh napasan nyamperkeun budak-budak nu duaan tadi mamah ka mana ieu mamah tuh lawa ka nganturkeun dede mamah atuh mamah ngacuak sisieun indungna geus teu walakaya cek lanceuk anu gede dede sing sabar urang ngadua heula ieu sisieun mamah karunya ieu mamah ngadua dipimpin ku budak nu tadi dengan saukur diajar kitab pijan sisieun indungna bari ngadua Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira ya Allah Gusti hampura ibu rama abdi abdi teh tiasa kieu teh kapungkur abdi di piwarang ngaos Gusti tutupkeun pintu narakana Gusti bukakeun pintu surgana hampura ibu rama abdi Gusti Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira indungna maot budak anu ngamanianana budak anu nyolatkeunana budak anu cicing geuningan sisieun indungna nalika indungna rek diturunkeun kana liang lahat taneuh beureum geus diangkat padung geus sarariap budak ningali indungna kana liang lahat talina dibukakeun cek ustad rajang adan hari tamah abdi nu diadanan ku si bapa eta mah abdi nu ngadanan mamah jeung bapa cek budakna Allahu akbar ngajerit budak nu duaan teh cek Allahu akbar tekuat rek adan gede sabab indungna geus teu walakaya geus diasupkeun kana taneuh beureum indung budakna ceurik tapi malaikat di luhur seuri sabab bunga ningali indungna tepat ngadidik budak dina bab agama
lamun ibu jeung bapak teu percaya beres kami salat Idul Fitri ngabring umat Islam kabeh ka TPU tempat pemakaman umum simkuring jalmi bodoh rek nanya sabaraha jelema budak urang nu ngarobrol sisieun makam jeung sabaraha jelema budak urang nu macakeun Quran sisieun makam teu saeutik aya mah kolot da geus eueuh budak maksiat teu eureud-eureud nya teu sedihieun kolotna di luhur geuningan nalika urang geus arareueuh Gusti salametkeun budak-budak urang tina bab agama ulah kajongjonan teuing cek Rasul mutu qabla ang tamutu geura parae sia kabeh saacan maneh bener-bener pae maksudna mah geura balik ka Allah saacan bener-bener balik ka Gusti Allah. Pikiranku ibu nalika budak urang dititipkeun di SD budak cicing di sakola cicing di kepala sekolahna dititipkeun ka wali kelasna dititipkeun ke kepala sekolah nalika budak sekolah negeri mah tapi kunaon budak urang nalika ngaji di madrasah teu dititipkeun acan ka ajenganana naon sababna sabab ibu leuwih bungah keneh budak pinter di sekolah tapi ibu jeung bapak teu ceurik keluar cimata getih nalika budak teu bisa ngaji-ngaji acan naudzubillah min pikiranku ibu jeung bapak tinggali dina kitab Safinah Syarah Kasifatus Sajah halaman 18 nu wajib ngadidik budak teh lain ajengan lain kiai lain ustad tapi nu wajib ngadidik barangkali teh indung jeung bapana sorangan namun budak teh bisa ngaji nu pertama kali dikerebekeun kana neraka indung jeung bapana ti heula naudzubillahi min dzalik matak salametkeun budak-budak urang astagfirullahaladzim sajam setengah wing matara leuwih teh sajam itu aja namun leuwih teh sajam teh urusanana lembur itu aja aduh lanjutkeun Kang Amir mana Kang Amir sim kuring mah di sini Kang Amir ieu mah ngamotivasian ke orang dia sim kuring mah biasana getara naikeun murang kali santri kadang-kadang ieu mah naon atunya sanes bade reueus sanes bade nanaon ieu mah sejak ngamotivasian ke orang dia ieu teh namina Kang Amir sim kuring pami tadi di kursi senang di kursi ieu teh namina teh Kang Amir anjeunna keluargana lain siga urang naon maksudna anjeunna mah keluargana teh punten eueuh masih Kristen ajeuna mah hayang ngabelaan agama Islam teh kot jajauhanan eueuh sapoe apleng-aplengan 3 bahkan 7 poe amplang-amplengan di kapal laut hayang asup Islam bahkan keluargana anu rek asup Islam teh punten eueuh dibunuh naon sababna saking ku primitifna di ditu di mana di NTT dibunuh nalika dipayahan dilebetkeun ka leuweung didahar ku harimau sampai ka ayeuna jenazahna uning-uningan akhirna kabur sadayana sim kuring di pasarna di ditu kirang langkung aya nemu alam mah 20 jalmi lamun lain urang nu nyalametkeun rek saha deui da Islam mah ruksakna lain ku batur kan Islam ruksakna lain ku Yahudi lain ku Nasrani tapi Islam mah ruksakna ku budak urang sorangan ku Islam teh ku agamana sorangan matak saha deui lamun rek nanjeurkeun urang agama urang lamun lain urang matak doa tisim kuring mah keur orang dia meureunnan bakal katolak tapi urang doakeun mudah-mudahan ieu Kang Amir sing teguh iman jeung Islamna nu kadua urang dangukeun doa ti anjeunna kangge orang dia khusus ieu mah sim kuring mah teu direncanakeun ieu mah buhan we ka orang dia sim kuring mah nya geuningan ieu mah dangukeun we doa teh mantena khususna kangge orang dia muga-muga anu diaoskeun ku anjeunna jaganan ke ayeuna sing tiasa mugakeun hate urang sadayana bade ngadangukeun eueuh bisa urang ngadangukeun nya mangga Amir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان أجولا وكان الإنسان أجولا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rawasan teh 65 tahun calik di abdi nage. Urang mah Islam tileleuti. Turunan Islam kene aya kene nu embung kalengkahan ku batu. Kiai jeung kiai teu alalakur. RT jeung RW silih gorengkeun. Tatangga jeung tatangga teu daek nanya. Anjeunna mah rek muntang ka saha. Urang mah dulur araya kene, keluarga araya kene, tapi kunaon hati urang sok ngarumah sagarung mede. Matak eueuh di jalan ceuk, geura baralik ka Allah. Saacan urang bener-bener balik ka Gusti Allah. Katinggalina masih nu hina, meureun anjeunna teh tadi lelempangan. Tuh, tapi diberi kelebihan ku Allah mah lanceukna ayeuna tos hafid Quran 30 juz mutqin. Raina anjeunna tos juara MTQ tingkat Jawa Barat. Mualaf sadayana Kang. Naon hartosna angger nu mere ilmu mah lain urang. Tapi nu mere ilmu mah Gusti. Ulah leutik hate urang mah cenah ajengan lain turunan kiai, lain turunan ulama, ari ieu. Urang mah cenah lain turunan jalmi nu soleh, ari ieu. Bahkan turunan-turunan kabelah ditu nambahkan Yahudi. Tapi angger nu mere hidayah mah nyaeta Gusti. Muga-muga aosan Quran anu diaoskeun ku anjeunna khususna kangge orang dieu, muga-muga sadana sing dibarokakeun hatena, sing tiasa getol ibadahna, murang kalina sing saroleh tur saroleha. Moga-moga ibu jeung bapak ge sing sararehat, sing paranyang umur, bari gampil milik sanderang rizkina. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sak mangga pamir turun deui heureun dia sok turun bae tenan. Sok ngiring sareng abdi teh ka mana-mana aja. Di dieu ge sim kuring teh moal uwi ka Bandung bade teras ka Karangdungal. Bade ka Tasik, di Tasik teras pagina bade ka Bandung deui, malamna di Malausma deh malam Minggu teh. Bae teh nanyakeun oge aing mere nyaho we mah. Itu nya cenah. Naon atuh maksadna? Yuk berkah rajaban ieu ubaran hate urang ku panyakit hate hiji ria ubarna kudu ikhlas ngalaksanakeun ibadah, ujub tinggalkeun kana rasa ujub teh ku getol maca Al-Qur'an, hasud ubarna kudu daek hudang teu penting, ragu ka Allah urang minimal kudu daek deukeut jeung para ulama, ibu jeung bapak lain ibu jeung bapak hunggul nu kudu daek ngaji, budak ge ditangan ngaji. Punten naon sababna siga kitu ece? Punten ece ngaji aya dua, aya ngaji huruf jeung ngaji hirup, teu bisa ngaji huruf, ngaji hirup atuh. Naon ngaji hirup teh? Jeung dulur kudu akur, jeung tatangga kudu nanya, jeung baraya kudu silih ngarangkul, ayeuna teu boga silih bere, aya nu gering silih longok. Sakitu eta ngaji hirup teh ngan punten keur pamuda keur jalmi nu tiasa maca Quran keneh wajib eta mah kudu ngaji huruf, ngaji hirup mah keur jalma nu geus teu bisa kana Quran.
sakitu isim kuring mah nya mudah-mudahan sing ageng manfaatna moga-moga ieu ku barokah Rajab ieu mugia urang sadana sing syafaatan ku mantenna jaga di poe kiamat amin ya Allah ya rabbal alamin boga budak minimal pasantrenkeun mung cenah aing mah ajengan masantrenkeun budak teh kunaon budug astagfirullahaladzim keun bae cenah budug-budug oge da barorok aja lain barokah di mana aya budug barokah di teh hor beda ku aya budug barokah da uing bisa jadi mubalik siga kieu teh sabab haritana pernah bunga geus 3 kali tah ngahina ka dewek ngeusan aing mah sakali deui hapunten sim kuring mah bahasana rada kasar sabab sim kuring mah makhluk kasar lain makhluk halus nu kadua sim kuring mah aslina ti Kulon ti Banten janten bahasa kita teh sanes dihaja da emang ti ditu kituna rek ngonang deui heug henteu ge kajeun. Assalamualaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Syukur orang sadaya eling ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tadi Kiai Rifki Syauqi yang disampaikan adalah cahaya-cahaya Rajab